yasukul khaira illallah masya Allah, la yasrifu su'a illallah masya Allah, maka min ni'matin fa minallah masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka ya Bardu ya Witru ya Ahadu ya Somadu ya Hayu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram ya sanadaman ilaihi nastanidu ya man lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nas'aluka ya Allah an tarzuqana ilman nafi'a wa fahma wasi'a wa rizqan kasiran halan thayyiban mubaraka min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala nasabin wala dhairin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma anta rabbul arsyil azim ma sya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. I'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa yajibu sareng wajib pihaki ta'ala dina hakna Allah ta'ala as-sam'u utawi sifat sama, wal basoru sareng sifat basor. Sama hartina wajib ngarungu Allah, wal basor hartina basor wajib ningali Allah. Wahuma lan utawi ieu sifat sama lan basor jeung basor sifatani nyata dua sifat qodimatani tur anu qodim dua nana, qaimatani anu jumeneng dua nana, bidzatihi ta'ala kalawan datna Allah ta'ala, yan kasipu bihima al maujudu, yan kasipu anu narima kabuka bihima ku eta dua sifat al maujudu sakur-sakur perkara anu aya. Langsung diartikeun naon maksudna sakur-sakur perkara anu aya, min dawatin wa aswatin wa alwanin wa ghairiha. Wajibna Allah kasifatan ku sifat sama hartina ngadangu, wal basor dua sifat yang tidak bisa dipisahkan antara sama jeung basor. Sifat sama jeung basor berarti wajib ngadanguna Allah jelas teu bisa dipisahkeun tina ningalina Allah basor. Ningalina Allah teu bisa dipisahkeun jeung ngadanguna Allah. Jadi dua ieu sifat ngadangu jeung ningali moal dipisahkeun. Lamun Allah ngadangu pasti Allah naon? Ningali. Lamun Allah ningali pasti Allah naon? Ngadangu. Lamun salah satuna teu aya berarti meureun tidak bisa disebutkan sifat ieu wajib bagi Allah, tapi wajibna bagi Allah teh teu katempelan ku naon wae oge anu ngalemahkeun kana lolongna Allah jeung butana Allah, tulina Allah. Sifat anu bahasana qodimatani sifatani qodimatani qaimanata bi adati ta'ala. Sifat ieu sama jeung basor teh jenisna sifat qadim qaimah atawa qodimatani, qodimna Allah tiheulana Allah, ngadanguna Allah, ningalina Allah, aya teu aya mimitina akhir teu aya tungtuna eta qodimatani. Qaimatani sifat sama jeung basor teh jumeneng kalawan datna ta'ala. Allah berdiri sendiri ku samana, Allah berdiri sendiri ku basorna. Allah teu butuh kana alat pendengar beda jeung urang. Kadang-kadang urang mah kudu ayat pendengar, bisa aya alat pendengar lamun hayong jelas, teu aya alat pendengar teu jelas. Ari bagi Allah teu aya media, teu butuh kana media, teu butuh kana tempat, teu butuh kanu ngayakeun. Ngadanguna Allah teu aya media pikeun alat pendengar, ningalina Allah teu aya pembatas, sugan deukeut jauh tidak, lamun jauh mah kurang jelas, lamun deket mah jelas, tidak ada. Mata qaimatani jumeneng kalawan datna, ningalina Allah tanpa alat pembantu, samana Allah ngadangun Allah tanpa alat pembantu. Ku sabab kitu yan kasipu bihima al maujudu,
narima kabuka jelas eces nemres moal aya nu katutup ku sifat sama jeung basor ieu bagi Allah SWT al maujud sakabeh anu aya sakabeh anu teh al maujud makhluk al maujud aya wujud aya al maujud wujud aya maujud nu diayakeun wujud mah sifat wajib bagi Allah maujud mah nempelna ka makhluk anu diayakeun. Naon maksud al maujud teh min dawatin wa aswatin wa alwanin wa ghairihima wa ta'alluqihima setiap bentuk zat bentukna gambar atau suara bentukna rupa atau salian ti zat aswat jeung alwan salian ti zat sifat suara rupa wa ta'alluqihima jeung hal anu berhubungan ka Allah Subhanahu wa taala berhubungan jeung eta sifat sama jeung basor nempel kana zat naon wae oge eta zat teh ditingali ku Allah katingali ku Allah kadang ku Allah suara naon wae bentukna oge kadang ku Allah rek jauh rek teu moal aya bedana bagi Allah rupa masalah rupa kan urang mah loba nu buta warna ari bagi Allah mah teu kieu sugan aya beureum aya koneng aya ieu jelema konengna semu koneng bagi Allah beureumna semu beureum bagi Allah tidak lamun paningali urang sebagai makhluk sok aya semu siga koneng, siga berem, siga abu-abu mual bagi Allah mah jelas dihubungkan jeung sifat sama jeung basorna Allah ta'alluqun kisyafi ka ta'alluqil ilmi no sadayana eta ta'alluqna hubunganna wa ta'alluqi ma jeung ari ta'alluqna sifat sama jeung basor iku ta'alluqun kisyafi ka ta'alluqil ilmi eta sadayana ta'alluqna hubungan anu menerima kana kabuka inkisab teh in fa'ala yan fa'ilu in fi'alan in kasaro yan kasiru in kisab in kasapa yan kasibu in kisapan mata in kisab teh narima ayat tambahan tah sulasi majid warna K2 bab K2 bab kahiji in fa'ala in kasapa in fa'ala narima kabuka aya paedana teh pada mana hamzah dina mimitina terus nun antara hamzah jeung pa fiil in kasapa in fa'ala fa'al in fa hartina kieu narima lamun in fa narima pagawean in kaso narima pecah in kasapa narima kabuka make narima bahasana henteu geus kabuka sanes geus narima kabuka in kasapa fil madi ieu ge in kisap kumaha ieu masdarna bentukna in kasapa yan kasibu in kisapan wa mun kasapan masdar mimna in kasapa yan kasibu in kisapan Allah teh narima ku eta sama jeung basor sakabeh perkara anu hubungannya sama jeung basor hakikatna eta teh ta'alluqun kisapi nu kadua bieu ta'alluqun kisapi eta teh ta'alluqun kisapin hubungan narima terbekona katalukil ilmi seperti hubungan ilmu sifat ilmu kayak Allah nempel kana sifat kudrat nempel kana sifat iradat nempel kana sifat hayat nempel kana sifat sama nempel kana sifat basar nempel kana sifat kaman Allah katalukil ilmi wa yajibu alaina anna takida annal kisapa urang kudu ngawajibkeun kana sakusuku perkara kami kita kudu ngawajibkeun nekadkeun annal kinshifa annal inkisapa alhasilu bisami sanya nyana eta inkisap narima kabukana eta sifat sama jeung basor alhasilu ngarupakeun hasil bisami goir insabil hasil bil basori sama na Allah wajib ngadanguna Allah goir inkisapil hasil bil basori urang kudu nekadkeun oh lain kieu Allah aya hubunganana jeung paningali jalma Allah hubunganna jeung paningali pangdanguna jalma tidak butuh Allah mah pokona mah eta mah inkisabna sakabeh perkara kabukana hasina kalawan paningali jeung pangdanguna Allah alhasil bikulli minuma gol inkisab berhasil bil ilmi sadayana oge moal jauh tina inkisabna eta hasilna Allah ningalina jeung ngadanguna Allah bil ilmi kalawan paningali Allah mata disebutna wa inna likulin minal inkisafati talatatil haqiqatu yupawidu ilmiha ila Allah ta'ala wa amru alama nahidu min anal basar yupidu bi syahada urang ningalina ka Allah yen Allah teh sama yen Allah teh basar kudu kabuka tah
beda jeung paningalina jeung pangdanguna urang mah make aya media, make aya alat pembatas, make kudu aya pembatas segala. Batasan urang ningali jarak jauh, jarak pendek beda katingali, bagi Allah tidak. Tilu sifat nu bieu sama basor jeung ilmu. Nah, kesimpulanna yupawidu ilmuha ilallah ta'ala, yupawidu maka kudu dipasrahkeun ilmuha ka nyaona Allah, ilmuna Allah ilallah ta'ala kana zat Allah ta'ala. Walisal amru maknaiduhu min annal basara yufidu bi syahadati, sing ingat laisal amru jeung teu aya perkara alama naiduhu kana perkara anu geus disuekeun dijanjikeun, kana eta perkara min annal basara tina sanyana paningalina Allah yufidu eta medakeun bi syahadah kana penyaksian. Nah, jadi wuduhan jelas, kudu jelas eces nemres sanajan teu katingali ku urang secara bentuk dohir itu bentuk muka syapah kieu secara terbuka basor paningali hate urang yakinkeun dina hate ningalina Allah, ngadanguna Allah, ilmuna Allah kabeh meliputi kana sakabeh perkara moal aya nu leupas, sakabeh perkara makhluk anu aya di jagat raya alam dunia di muka bumi jeung di langit ieu tina sama basor jeung ilmuna Allah. Sama basor ilmu kanyaho Allah, basor paningali Allah, sama pangdangu Allah. Sadayana teu aya anu lepas kabeh oge tina naungan ilmuna Allah. Kumacana yufidu bi syahadah, saksikeun wuduan jelas dina hate kudu nyaksikeun yen Gusti Allah teh kawajiban ku sifat sama, Allah teh sifat kawajiban ku sifat basor dina hate yakinkeun Allah teh kawajiban ku sifat ilmu ulah rek ragu-ragu deui. Wuduhan paukol ilmi jelas eces nemres, semuanya itu di atas ilmu ya. Bal jami'u sifati ta'ala tamatan kamilatan yastahilu alayal khofa wa ziyadah wa mata ku sabab gitu yen ieu sakabehna perkara sifat-sifat anu nempel di Allah tamatan kamilatan sampurna tamatna sampurna kamilatan sampurna yastahilu alaiha maka mustahil teu kaharti ku akal ya, teu kaharti ku akal lamun aya teh sifat di Allah al khofa wa ziyadah wa nuksi ila ghairi dalika. Allah teh moal katingali kana perkara nu nyumput, lamun aya perkara nu nyumput moal katingali mustahil. Teu aya istilah penyumputan persembunyian bagi Allah, wa ziyadah teu aya kurang, wa nuksi jeung teu aya leuwih. Teu aya leuwih wa nukson teu aya kurang bagi Allah. Bagi Allah sama tong ngabedakeun kumaha ieu lamun siang paningali Allah saruha teh jeung peuting. Entong yakinkeun rek beurang rek peuting rek nyumput rek terang rek musyahadah rek katingali rek laan teh katingali kieu rek teh katingali sama bagi Allah mah ila bahwa ta'ala la ya'zubu an sami maujudun wa in khafiya la yugiba an basoi syai'un. Lamun bagi Allah moal aya kuateun samar-samar bagi Allah la ya'zubu tina paningalina Allah tina pangdangun Allah samihi maujudun sakabeh perkara moal aya nu samar tina paninga pangdanguna Allah mawujud sakabeh perkara wa in khafiya la yugibu jeung teu aya lamun disumputkeun eta perkara la yugibu moal teu katingali pasti katingali ku Allah an basoi tina paningan Allah syai'un. Moal aya anu bisa disumputkeun tina perkara gaib, moal aya anu bisa terang-terangan tina perkara anu masalah terang rek gaib rek sumput-sumputkeun bagi Allah moal ngurangan jeung ngaluwihan tina pangdanguna samana jeung basorna Allah satik oge. Wa indak lawan bau samu wa indak imaki lamun aya duk dakot sedikit dakikot sedikit saja walayat bau samu ya sedikit atrapi aya anu walayat bau moal aya anu bisa menolak samahu kana pangdanguna Allah ba'da sanes bagi Allah moal aya saeutik oge ieu kahalangan urang mah kutipung kapereumpeunnan kunaon beda-beda paningalinya bagi Allah henteu entong dibayangkeun Allah ayeuna aya awan, aya naon, aya kabut, urang ngalakukeun maksiat, moal pati katingali da kahalang kabut. Moal beda jeung paningalina makhluk. Wala iya jubu jeung aya anu moal bisa ngahalangan ru'ya tahu kana naon paningalina Allah dulamun poe. Oh, Allah teh poekeun, ayeuna mah penting moal bagi Allah mah. Kana berkata
Yasma'u ngadangu Allah Ta'ala min ghairi ismakhatin wa adhanin wa yura min ghairi hadaqatin wa ajbanin. Bagi Allah mah ngadanguna Allah min khofiyin la yugi min ghairi ismatin. Bagi Allah bagi Allah apakah min ghairi ismakhatin anu di dalam bagi Allah nih bagi Allah kadang pang jauhna gegeremetan suara makhluk nu pangletikna sireum bari jeung leutik contoh lah nya contoh sireum bari jeung leutik suara sireum atau kuman lah bagi Allah sama jeung makhluk gajah nu panggedena ketika Allah mendengar ketika Allah melihat ketika Allah mengetahui moal kehalangan ku leutikna ku gedena sugan kieu ieu mah sireum leutik moal kadengi ku Allah moal wa adhanun wa yura min ghairi hadqatin wa ajpanin. Ya, bagi Allah moal katipu, bagi Allah moal kaliwat hadqah wa ajpanin, kucap kicipna rep hap ranjukna ieu da napas kicip panon jeung napas ieu napas teu moal kahitung ku Allah mah urang teu bisa ngitung. Ayo sabaraha kali tah nya syukur maneh jeung teu syukurna ya kicep panon ieu kemudian deg-degan hate kama ya'lamu bi qalbin seperti kama ya'lamu bi ghairi qalbin wa yabtushu min ghairi jarihatin. Urang mah lamun ningali makhluk nya tanpa teh urang ieu hirup diinfus seperti ari hate masih jantung masih bernyat hirup keneh. Bagi Allah mah teu berhubungan jeung jantung jeung hate ulah nanyakeun kumaha jantungna Allah hatena Allah tak ieu jelema bahasa sasar teh. Jadi nyebutkeun denyut hidupna Allah itu ruh itu wujud ciptaan Allah. Apakah hidupna Allah sama dengan kita punya ruh? Ya, jadi Allah mah tetep mukhalafatul hawadisi. Ulah nyebutkeun hidupna Allah aya jantungan aya naonan hatean. Jadi ari Allah mah kama ya'lamu bi ghairi qalbin wa yabtasyi bi ghairi jarihatin. Allah itu hidup tahu tanpa denyut jantung teu hati. Heuh kumaha tuh? Tong make kumaha ka Allah tah leungitkeun tina sifat kumaha ka Allah. Leungitkeun sifat takayub teh kaifa kumaha Allah hidupna nya. Seperti kita kah? Ada jantung, ada hati. Nah, bagi Allah mah kama ya'lamu bi ghairi qalbin wa yabtasyi bi ghairi jarihatin. Allah itu mengetahui sesuatu bi ghairi qalbin. Ya, tanpa hati capek tidak mah hati Allah sarwati hati jelema. Nah ini yang sekarang lagi diperbincangkan anu ayeuna jelema digoyangkeun akidahna. Jadi ada apa pemahaman bentuk hati Allah itu harus sama dengan bentuk hati kita dengan Allah bukan hati mata ke Allah mah ayat nyebutkan Allah gaduh tujuan. Jadi sekarang itu orang menyamakan dengan Allah itu makhluk itu sarua Allah teh gaduh pisi. Ya dulu saya waktu diklat di Bandung masih ingat waktu bukan prajabatan diklat penyuluh ya. Ada seorang widya suara menyatakan inilah visi misi Allah. Disebutkan visi misi ilahiyah, visi misi Allah. Saya bilang ini yang ditujukan visi kepada Allah atau visi kita harus seperti Allah. Saya bilang ini visi Allah kata saya debat tuh. Saya debat. La gordo fi af'alillah. Tidak ada tujuan semua pekerjaan Allah. Jadi tong nyebutkan ke Allah gaduh tujuan. Tidak ada sedikit pun tujuan bagi pekerjaan Allah. Lagor tapi apilah. Ada juga hikmah saya bilang. Oh iya kan ini gambaran. Itu lihat wa ma khalaqtul jinna wal insa. Allah ciptakan jin dan manusia illa liya'budun. Berarti tujuan Allah menciptakan jin dan manusia itu untuk beribadah. Nah, kalau jin dan manusia tidak beribadah, kalau Allah itu punya tujuan, kemudian jin dan manusia itu tidak beribadah, apakah rugi Allah? Oh tidak, makanya mau ibadah, mau tidak, itu bukan tujuan Allah. Hikmah diciptakan jin dan manusia adalah untuk menghambakan kepada Allah, untuk beribadah kepada Allah. Bukan Allah rugi dengan tidak beribadahnya, Allah menaik derajat ke ibadah jelema. Lamun itu mah bener sama. Lamun Allah gaduh tujuan, kalau Allah punya tujuan, apa bedanya Allah dengan makhluk? Nah gitu, saya debat tuh. Sampaikan titik akhirnya mungkin dia malu. Si dosen WI Suara itu nyimpulkan udah aja kata teman-teman rekan-rekan saya udah aja jangan debat bud jangan debat Pak Haji jangan debat. Oh nggak bisa ini visi itu mimpi makanya nyebut kalau mimpi saya bilang begitu. Visi itu mimpi, visi itu tujuan, visi itu mimpi, visi visioner.
depan. Bagi Allah mah nggak usah ditanyain sama kita makhluk kumaha pisina Allah misina Allah singkade. Rencana Allah belum tentu sama dengan rencana urang. Mata jelema kafir, jelema munafik yang karena yamkurullah nyam arek nipu ka Gusti Allah padahal mah katipu ku Allah. Nah, intinya jadi jangan ada keyakinan di hati ini yang punya pemikiran, punya inisiatif, punya gambaran, deskripsi lah gitu ya. Jadi Allah teh nyaona ayat. Allah mah bighairi qalbin. Wa yabtishu bighairi jarihatin. Allah nyiksa tanpa lungun Allah begitu Allah itu bergogoh seperti mau godam, jangan ya. Wa yahluku bighairi alatin. Allah nyiptakan sesuatu itu tanpa beralat. Ari Allah nyiptakeun jelema alat naonnya? Tah, ya bighairi atin. Itla tusyabbu sifat wa sifatul khalqi. Itla Anda itu tidak boleh menyerupakan sifat-sifat Allah itu sifat al-khalqi, sifat seperti makhluk, ya. Ulah nyaruakeun ngadanguna Allah sarua jeung ngadang-ngaduan ceuli ningalin Allah sarua jeung naon? Mata nya ngadanguna Allah nganu ceuli ningalin Allah sarua jeung ningalin urang ngaduhan soca. Mikirna Allah sarua jeung urang ngaduhan kepala atau hate jangan. Itla tusyabbihu sifatahu sifatal khalqi. Ya, jangan menyerupakan sifat-sifat Allah dengan sifat-sifat kamala tusyabbihu dzatahu dawatil khalqi kitu oge urang ulah rek nyarupakeun ulah rek nyaruakeun datna Allah dawatal khalqi kana pirang-pirang datna makhluk. Awas ari makhluk mah teu cita dat padat zat cair mah terlepas apa kurangnya zat cairnya aya zat padatna aya zat gas tah hitut aya urang kabeh tidak akan lepas makhluk itu kalau tidak zat padat zat cair atau zat gas. Urang itu ke Allah. Jangan. Allah itu terbuat dari bentuknya zat padat, zat cair atau gas ini. Begitu pun jangan. Allah mah hiji dina sifatna, hiji dina zatna, hiji dina apa? Eta kumaha geuning? Ongko hiji dina sifatna. Eta geus 20 sifat wajib. Eta mah metoda cara memahami tentang ma'rufillah. Jadi mengenal Allah ya. Ma'ruf supaya mengenal orang i'tiraf mengenal kepada Allah. Kadek kita jangan menyamakan menyaruakeun datahu dawatil khalqi wa lam anna lis-sam'i wal basari. Ingat, ketahuilah, awas lamun tos ilam anna dipatahkeun hamzahna. Lamun tos qala kila yaqulu inna. Lamun tos alam ya lamu anna ya. Anna jeung eta sarua amalna. Tansibul isma wa tarfaul khobar ana inna wa ana wa watia laital ala ya wa lam anna lisam'i wal basori salasatan tu anna lisam'i wal salasata ta'alluqatin tanjiziyan qadiman eta kan betul halaman 7 kan ya wa huwa atalqu bi dzati ta'ala ulangi kata sifatna ayeuna iklam ketahuilah pikeun sifat sama jeung basor aya tilu hubungan tilu ta'alluqat ya aya anu disebut dengan tanjiziyan qadiman ya tanjiziyan qadiman ya aya anu disebut dengan solahiyan qadiman aya anu disebut tanjiziyan hadisan ya sebetulnya ayat tilu ya sama jeung basor anu disebut dengan tanjiziyan qadiman aya di disebutna solahiyan qadiman aya di tanjiziyan hadisan anu banyak yang belum diketahui oleh para santri. Kita kaji sekarang pada dinatijan tengahna ya. Naon anu disebut dengan tanjiziyan qadiman wa huwa ta'alluqu bi dzati ta'ala wa sifatihi. Nah, nu disebut sifat sama basor hubunganna tanjiziyan qadiman ya, tina anjaza yun tanajaza tanjiziyan ya, menembus gitu. Itu tanjiziyan qadiman teh huwa ta'alluq dihubungkan ta'alluq hubungan dat Allah Ta'ala langsung jeung sifatna Allah eta disebut tanjiziyan qadiman
Sifat-sifatna ka Allah mah kudu qadiman qaimatan bidzat ta'ala tadi teh. Setiap sifat anu langsung ditembuskeun dihubungkeun jeung sifatna Allah, dat Allah dihubungkeun jeung sifatna Allah disebut eta ta'alluqna ta'alluq tanjizi qadim atau tanjizian qadiman. Bab qadiman ini adalah sifat yang utama wujud kidam ayat Allah disebut nanti lamun wujud mah sifat nafsiyah kidam bako mukhalaf bihi qiyamu bi nafsihi wahdaniyat itu sebutnya kitab salbiyah dicabut di makhluk kan tanjizian qadiman teh pokona mah itu mah langsung mantap tok kepada Allah, jangan ada mengarah kepada siapapun. Tanjizian qadiman tujuannya, arahannya, orientasinya tanjizi itu langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Qadim. Setiap zat anu dihubungkan jeung sifat Allah hubungannya disebut hubungan tanjizian qadiman. Ya. Jadi tidak ada hubungan jeung makhluk. Qadiman itu. Sebab dicabut salbiyah dicabut tina sifat-sifat kamakhlukan, ya. Itu salbiyah. Nafsiyah mah khusus zat Allah wujud. Salbiyah sifat-sifat salbiyah wajib di Allah 5 tadi ya. Kidam, bako, muhabbatu dirasi, qiyamu bi nafsi, wadaniyat itu salbiyah. Dicabut di mana? Di sifat makhluk. Ya, itu salbiyah. Mata disebut tanjizian qadiman. Naon anu disebut tanjizian qadiman pertanyaan kitu. Naon disebut tanjizi qadiman? Hubungan anu sifat sama jeung basor anu tilu ta'alluq ieu teh anu pertama tanjizi qadim teh naon tanjizi qadim? Tanjian qadiman teh wa huwa ta'alluqu bi dzati ta'ala wa sifati. Hubungan langsung zat Allah taala jeung naon? Sifatna Allah taala hiji tah nu disebutna ta'alluq tanjizin qadiman. Nu kadua aya deui ta'alluq teh solahiyan qadiman. Nah, solahiyan qadiman aya tanjizian qadiman aya solahiyan qadiman. Wa huwa ta'alluqun bina qabla wujudina wa dini hadithan. Ya. Wa truk bina ba'da wujudina patluk mutahidin wasif nu kaduaan. Naon anu disebut dengan ta'alluq nu bieu teh solahiyan qadiman wa huwa at-ta'alluq bina qabla wujudina. Bina ka urang eta mah. Ta'alluq hubungan kita manusia makhluk qabla wujudina sebelum adanya kita. Soal ngirim. Wa tanjizian atuh sakitu. Entos di mana? Sakitu. Naon anu disebut ayana urang ieu ta'alluq sama jeung basor solahian maka urang qadiman ka Gusti Allah. Ta'alluq hubungan urang memeh aya urang. Hubungan urang ta'alluq ya sama. Ta'alluq bina hubungan urang teh maksudna kita pada ta'alluq qabla wujudina sama urang aya. Sama jeung basor. Kira-kira memeh urang aya ieu memeh urang aya. Hubungan apa? Ada hubungan dengan ada hubungan secara Islam. Satu acak orang ayah inung bapak orang, saya bapak ayah akhir orang. Prosesnya seperti apa? Proses pernikahan dan sebagainya. Tak mah solahiyan qadiman. Ngadanguna orang, ningalina orang, hubunganna berarti ayah anu mere paningali, ayah anu mere pandangu, ayah anu pengetahuan. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna. Ingat, la ta'lamuna syai'an. Wallahu akhrajakum. Allah yang mengeluarkan kalian di Al-Qur'an kita jelaskan min butuni ummahatikum dari perut-perut ibu kalian la ta'lamuna syai'an. Kabeh oge la ta'lamuna syai'an. Nah, jadi tekil begitu bayi lahir kabeh geus bisa menyarita, geus bisa makan, sudah bisa menyusui. Tidak. Begitu bayi yang lahir dari semua perut ibu kalian itu dalam keadaan la ta'lamuna syai'an. Berarti lamun teu aya pengetahuan sedikit-sedikit acan, aya numere pengetahuan dong. Nah, numere pengetahuan itu disebutnya solahiyan. Numere asana buta lolong teu ningali bae. Matak ning kieu panon beureum cek Imam Syafi'i mengepal. Ya. Sebetulnya sudah tidak mau melihat masalah dunia lagi, hanya menggeram di perut we. Ya mengepal, dasarnya manusia itu koret ya. Begitu lahir nangis panon merem ya mengepal. Cek Imam Syafi'i tanda bukti hakikatna jelema teh koret. Kemudian dia begitu lahir menangis, dia itu tidak peduli, tidak sudi untuk keluar itu. Hayang mah tetap di perut ibuna. Nah, Allah yang memberi ketahuan. Mana bukti nama?
Allah pasal wa alama Adam al asma, ya kan? Allah memberi pengetahuan ke Adam. Kemudian Allah Al-Qur'an inna sam'a wal basar wal fuada kul ulaika kan anu mas'ula. Ingat, sesungguhnya inna sam'a pendengaran, wal basar penglihatan, wal fuada hati. Kulun ulaika kan anu mas'ula. Semuanya itu pendengaran, penglihatan, hati itu akan diperintah tanggung jawabannya. Karena amanah bagi dia. Nah, itulah yang disebut solahiyan qadiman. Ta'aluk hubungan kita qabla wujudina. Talukna eta sifat sama jeung naon? Jeung basor sebelum kita ada. Entong nanyakeun samemeh Allah aya tempelan kuat tidak ada. Allah itu aya teu aya mimiti. Nah, awal teu aya mimiti, akhir teu aya itu Allah. Tong disaruakeun qadimna teu Allah kakak teu anak bulu anak terus boga adik-adik ieu pambungsuna. Tiheula enam ayat mimitina ayah sah ibu bapak heula. Secara solahian qadiman ayat di tanjizian qadiman langsung ke Allah, hubungan dan Allah jadi sifat Allah. Solahian qadiman mah eta mah solahian kamaslahatan solahian kehadian ya. Solah teh beres. Keberesanana ieu urang hirup bisa ningali, bisa ngadangu, bisa mikir, bisa nyarita. Itulah disebut solahian qadiman. Sama ngadanguna basorna urang mah beda jeung sama basor ka Gusti Allah. Ta'alukna urang mah solahiyan qadiman. Sababna bagaimana hubungan kita sebelum wujud adanya kita semua. Di urang mah kapiheulaan ku teu aya heula. Ayana urang mah katempelan ku naon heula? Ku teu aya. Nya. Sampurna lah. Tuh, beres dah. Ibu dak teh kaluar teh naon? Alhamdulillah aya naonan, aya celian, aya panonan. Kan tidak sedikit naudzubillah ya. Begitu lahir setelah USG ieu budak teh normal tapi ya Allah terganggu penglihatan naudzubillah. Nah itu mah ngarage solahian mah disampurnakeun ku Allah. Sanajan ngadua urang budak keukeuh cek Allah na maneh begitu ngadeng moal sampurna paningalina, moal sampurna pangdanguna ku Allah. Mata tidak ada yang tahu di surat Luqman ya. Di surat Luqman itu yang tidak dapat dikatakan itu 5 ya, 5 perkara hiji moal dibejaan ku Allah moal aya terang sanajan nabi, yaitu tentang bagaimana terjadinya kiamat. Kapan itu kiamat? Tentang asa. Yang kedua tentang di mana Allah menurunkan hujan. Ini akhir surat Luqman. Akhir surat Luqman begitu ya. Nukatilu moal nyaho tentang apa yang terjadi di perut seorang ibu yang hamil. Nuka opat tidak akan tahu apa yang akan dikerjakan hari besok. Wal taduna mada taksibu goda. Nu terakhir mual diterang di mana maut dan kapan maut. Wa bi ardi ayin tamut ya. Nah 5 perkara ya termasuk tadi itu kan ada masalah bayi yang terdapat dalam rahim ibunya. Ayam terang mah moal ya ngihon. Seperti solahiyan qadiman bina qabla wujudina, ta'alluq hubungan urang sama jeung aya urang. Ya Allah, bagaimana proses penciptaan manusia dari nutfah, alaqah, mudghah, kemudian usia 120 hari 4 bulan berarti itu ditiupkan ruh ya, sampai ruh dari usia 4 bulan atau 120 hari tersebut juga itu dicatat, dituliskan piwarang Allah ke malaikat 4 perkara amalnya, ajalnya, rezekinya, cilaka jeung bahagiana kan itu dia akan lepas di alam ajal. Itulah yang disebut dengan solahiyan qadiman. Hubungan sama jeung basor anu katilu ayeuna disebutna tanjiziyan haditsan ya. Jadi kalau tadi solahiyan qadiman, tanjiziyan qadiman jelas hubungan langsung ya kepada Allah. Jadi ayana urang memeh ayana urang kabeh memeh diayakeun urang teh aya nu ngayakeun nyata Allah teh moal bisa nolak berarti makana sifat qadimna Allah Subhanahu wa taala. Allah nu ngayakeun, Allah nu mere terang, Allah nu mere nyaho, Allah mere pendengaran, Allah yang memberi penglihatan, Allah yang memberi hati ya. Nukatilu tanjizian hadisan wa huwa at-ta'alluqu bina ba'da wujudina. Nah, nu tadi mah solahiyan qadiman mah ta'alluqna urang memeh aya urang ya, kita tanjizian hadisan mah hubungan kita setelah kita ada. Beda. Bina qabla wujudina, ta'alluq bina ba'da wujudina. Hubungan kita sebelum kita ada, hubungan kita setelah kita ada. Lamun hubungan kita sebelum kita ada disebut apa? Solahiyan qadiman. Itu masa proses beda. Ya. Lamun tanjizian langsung
hubungan kita setelah kita wujud jadi Haji Budi Anhar, jadi Ali, jadi dengan argumen bapak orang. Nah, bagaimana wujud setelah diwujudkan oleh Allah? Sudah nggak bentuk tadi ya. Pata'alluqu muttahidun wasifatu muta'addidatun. Nah, ta'alluq nama muttahidun ngahiji, tapi wasifatu muta'addidatun ya. Tapi sifat-sifatnya berbeda-beda bilangan. Haqiqahuma mutaghayiratun ya, berbeda-beda. Nah, kalau tadi itu sebelum wujudna urang mah wa ta'alluqu bina qabla wujudina disebut tanjizian solahian qadiman. Lamun at-ta'alluqu bina ba'da itu setelah ya adanya kita itu mah begitu si eta jelema terlahir ke alam dunia ya, tanjizian hadisan melembus langsung eta mah naon? Karena si makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Si A, si B, si C ya. Dia punya pendengaran, punya pendengaran. Ari ta'alluq nama ngahiji sarua, ta'alluq magasa, ta'alluq nama, ta'alluq muttahidun. Ta'alluq ba'da wujudna kepada yang namanya muttahidun, menyatu. Hubunganna kabeh meureun ka Gusti Allah, ta'alluq eta mah kabeh oge. Ta'alluqna sama basor ilmuna urang hubungan jeung Gusti Allah. Ngan setelah diciptakan oleh Allah geus aya. Aya teh memeh aya diayakeun ku saha? Geus aya ieu ayeuna nya. Dijikeun eta teh muttahidun, ta'alluqna mah ngahiji, muttahidun teh ngahiji ka Gusti Allah. Wasifatu muttahidun ngan sifatna beda-beda. Jadi sifat sarua pendengaran dibere pendengaran, penglihatan si A, si B, si J, si Bakar, si Umar, Fatimah, Aisyah nya. Ngan sifat-sifatnya berbeda. Ieu mah kurang dangu, ieu mah kadungna jelas, paningalina ieu mah si eta mah eces, ieu mah kurang padahal tadi mah dibere sama bisa bahasa sarua. Oh, sifatna beda-beda nya. Haqiqah ma hakikat itu mutago itu berubah-ubah. Eta malu nya sanggeus aya berarti berubah baheula mah cekas panaon ieu Haji Budi Anhar teh keur janjang 40 tahun keunya seger kuat kene leumpang lari oge anu mulai cek Allah pertama ka Malaysia syukuran tama tak dalam rangka geus beda panaon pada geus beda pangda geus beda leumpang geus beda gitu kan kitu mutakhidun tapi sifatun mutaghidun sifatna berubah-ubah kitu ge mah ulah aneh si eta teh baheula memeh panggih jeung urang teh ki anu geus panggih jadi baheula mah keur memeh sakola anu sakola geuning rada lagi rada begaya eta mah da sifatna jelem hadisan anyar ulah nyebutkeun ka Allah ulah sarua jeung ka Allah ngana ge manu sifat berubah ayeuna badegong siapa tahu ya ayeuna misalkan teh mah geuning siapa tahu engke mah aya tumbuh kesehatan itu sifat berubah-ubah. Matak wadiduha jeung ari lalawananan sifat sama jeung basor aya sama jeung basor as-somamu wal ama. Lawan sifat sama somam, lawan sifat ngadangu nyata somam torek mustahil tah bagi Allah mah torek. Wal ama lawan tina basor ari basor mah wajib bagi Allah artina ningali wajib Allah. Ari ama mah sifat mustahil artina naon? Lolong. Sifat somam jeung ama mustahil bagi Allah ya torek jeung lolong wa dalilu jeung ari anu jadi dalil ala dalika kana yen sanyana Allah teh kasifatan kusima jeung basor sama jeung basor ae tubutu sami wal basor tetepna sifat sama wajib ngadangu Allah wal basori lahu ta'ala sareng wajib ningalina ka Gusti Allah taala samiyun nyata sifat anu basamiyun wa huwa qaul ta'ala dalil Allah subhanahu wa ta'ala dina Al-Qur'an dawuhan Allah wa huwas samiul basir wa huwa ari Allah Al-Qur'an as-sami eta anu maha ngarungu al-basiru anu maha ningali eta sifat aswa ya sami ya basir ya ya rahmanu ya rahim ya kudus ya salam ya mumin ya mumin ya sami ya basir ya kafi eta teh sifat asmaul husna sami maha ngadangu al-basir maha naon tah ningali wa qala ta'ala sareng dawan Allah ta'ala wallahu basirum bima ta'malun ayat nu lain wallahu sareng ari Allah basirun eta anu maha ningali bima kana sakabeh perkara ta'malun anu mari gawe maneh kabeh wa qaulu sallallahu alaihi wasallam sareng
dauhan Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahur Kangjeng Nabi arbi'u alaan pasukum bid doa ya. Arbi'u alaan pusikum maneh kabeh kudu berkhusuknya alaan pusikum karena bid doa dengan doa ya. Anjeun kudu nya adu teh robuk teh ngalipat arbi'u ya. Kudu sikap sopan lah ya. Kudu sifat tawadu sila ala anfusikum kana diri maneh kabeh pi doa dina ngadoa kade artina wa man arbi'u ala anfusikum ala asbiku ya itu aya tah nya adu isfaqu alaiha kudu khusyuk ulah isfaqu teh ulah rek ngadoa ulah rek cecerokan kieu abi khusyuk sila tahu asana sila artinya sila kita arbi'u ala bikum kudu ngarendahkeun suara marane kabeh ala anfusikum nya kana doa-doa marane kabeh pi doa dina ngadoa fa innakum maka sana marane kabeh la tad'una henteu menta marane kabeh asomma wala gaiban anjeun henteu menta kadat anu torek nya kade ngadoa teh kusyukon asomma da anjeun teh teu ngadoa kanu naon kanu torek wala goibatna ieu dipake ku jalma-jalma anu tersepen doa tos salat ngadikir babarengan sok nya beres kitu. Om Ali tinggal sok teh kieu mali ka si imam teh ka mana ka makmum kena ngan imam geus bae dik makmum teh sok nutan pan beres ngadoa tadi-tarikeun tah nabi oge dina ngajarkeun doa babarengan mah ditarikeun ngan ulah sote kos nu buru kos nu gelo edan bisa ketemu corokan takbir di tengah-tengah jalan ya nah ieu mah keur husu urang tengah peuting jumpang-jumping ulah cocorokan ngadoa teh arbi'u ala anfusikum fi du'a rendahkeunlah suara kalian dengan doa fa innakum la tad'una as-sama wala ghaiban karena anjeun itu ngadoa itu lain kadat anu toreknya lain kadat anu tenap walaupun tidak nampak tidak gaib tetap aja anjeun ngadoa kadat anu maha ngadangu kanu maha ningali wa innakum tad'una sami'an qariban mujiban innakum sesungguhnya kalian tad'una berdoa kalian itu mengundang sami'an kepada dat yang maha mendengar qariban yang maha dekat mujiban yang maha mengijabah ya metak ya qarib ya mujib ya qarib ya mujib ya qarib ya mujib ya. Kemudian wa mana irba'u ala anfusikum maksudna irba'u ala anfusikum anjeun kabeh kudu ngarendahkeun suara marane kabeh sila tapakur duduk merendahkan diri ispaku alaiha hartina ispaku alaiha kudu merendahkeun anjeun kabeh alaiha kana eta naon teh diri anjeun bimana la tarfau aswatakum ya hartosna ulah rek narikeun suara maraneh kabeh nya bid'a dina ngadoa wa qad ajmala ahlul milali wal adyan jeung geus sepakat wa qad ajma ahlul milali jeung geus sepakat ahli pengertian agama milate wal adyan perbandingan agama ala anau samiun basir yen Allah teh samiun basir eta anu mangarangutur anu maha ningali wa aidon deui walau lam yatasib subhanahu wa ta'ala bisami wal basar dan lain seterusnya insyaallah ini banyak ya. Allah teh teu kasifatan Allah taala bisami wal basar lamun teu kasifatan Allah ku sifat sama jeung basar lazima ayata sifat bisami wal ama tangtu Allah teh mesti kasifatan ku torek jeung lolong lakin tisifatu bihima tetapi sifat torek jeung lolong teh batilun batil lamun ditempelkeun ka Allah batilun batil ya teu sampurna berarti batal teu diterima ku akal liannahu makana sifat eta sama jeung somam jeung ama torek jeung lolong teh sifatan naqsin dua sifat anu ngurangan wa naqsu alai ari sifat kurang ka Allah taala muhalun eta mustahil pabatola ma adda ilahi patabatalu sam'u wal basaru kusabab eta sifat somam torek wal ama jeung lolong ma adda ilahi matak ngabenturkeun ka Allah matak nyebutkeun batik teu sampurna Allah kurangna Allah matak tempelkeun leh patabatalu sam'u wal basaru tetepkeun yen Allah mah sifat sama jeung basar mustahil somam jeung ama torek jeung lolong mudah-mudahan barokah ieu pangaosan dina kajian kitab tauhid kita semakin mantap mengkaji dan mengkaji berilmu kita tutup dengan doa kifat majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.